untuk memasuk. Kegiatan ibadah di bulan suci Ramadan anu tadi katawi salah sawiosna pemerintah daerah Kabupaten Majalengka tadi
atas maparinan bantosan nauli panjenengan kanggo DKM di tilu desa, di tilu kecamatan. Ieu mangrupikeun simbol bahwa urang di bulan suci Ramadan ieu kedah ningkatkeun amal ibadah urang anu wajib taktosna anu sunat urang tambihan. Mugia sanes kanten amal ibadah urang dilipat gandakeun ku Allah. Amin ya rabbal alamin. Sidang Jumat anu kusimkuring dipahormati dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tantos pemerintah Kabupaten Majalengka yeuna tos kaulingan ku urang sadaya nuju giat-giatna ngabangun. Ngabangun fisik oge non fisik mental agama terutami. Kukituna dina saat anu mulia ieu pemerintah Kabupaten Majalengka simkuring hatur nuhunkeun ka pamarentah desa anu aya di tilu kecamatan Pacaman, Pakaposek, Padang Ramil, bilusus ka para kiai, para ustad, para guru ngaji anu teuweuh tepetot dina setiap saat ngadidik masyarakat Kabupaten Majalengka, ngadidik di bidang agamana. Margi urang dipastikeun ngabangun gagal, saupami ngabangun di bidang agama oge gagal. Kukituna sakarya teu nuhun saksana pembangunan di bidang fisik tos katawis oge. Anu dipimpin langsung ku Bupati Karesan Putra Malaus Mahasti. Simkuring di Kertajati ngabujeung wartos ka dieu. Alhamdulillah simkuring terang kapungkur da ka dieu kan jalan awon. Ayeuna alhamdulillah sae. Atuh tadi aya meureun barolos sabudak sakedik wajan. Margi eta mah cuaca. Keun lah gampil sabudak sakedik nu barolos manawi saenggalna urang ngarasakeun deui. Tapi secara umum pembangunan merata. Simkuring di utara di Kertajati, Jati 7, Jati Wangi oge tembus ka di alhamdulillah. Atau ayah jalan-jalan anu bolong anu bagian provinsi ayeuna ka Cikijing maja nuju ayeuna sakedik-sakedik di Tambalan. Atau kunaon kaukukung di Tambalan kabunten mage anggaranana bagi-bagi kamari anggaran Covid anu tos di anggarkeun ku pamarentah Majalengka Kabupaten Majalengka kawitna jalan bade 100% dileresah mung majuna Covid janten kedah mayukeun bidang kesehatan oge bantuan sosial anu tangtos-tangtos katampi ku urang sadaya tangtos anu berhak menerima bantuan sosial anu saterasna pribados nahimbau terutami kapaka posek sareng rengrengan bagi ka pamarentah desa supados laku khusyuk masyarakat urang dina ibadah kesaung ieu himbau ka masyarakat anu kahiji petasan. Petasan kedah dijaga ulah sampai ka dugikeun urang nuju salat tarawih main petasan di payungeun masjid atanapi di mana wae eta kada atos-atos urang kada dijaga kada disiplin tangtosna urang dihimbau. Anu saterasna oge hayu urang tingkatkeun segala amal ibadah dina sasi Ramadan ieu. Insyaallah urang berharap mudah-mudahan segala iman amal ibadah urang anu wajib oge anu sunahna sareng insyaallah mudah-mudahan ditampik Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Manawi sakitu anu kabehatur hapus dan anu kasuhun simkuring atas nama pribadi bagi pemerintah Kabupaten Majalengka nuhunkeun dihapun dan anu sadin-adinna selamat menunaikan ibadah di bulan suci Ramadan. Mugi Allah ngapunten samudaya kalpatan sareng dilipat gandakeun sagala amal ibadah urang. Amin ya rabbal alamin. Sakitu manawi anu kabehatur hapun dan kasuhun akhirul kalam billahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.